Ieu teh lain keur mainan anak-anak, lain keur tempat ngopi aki-aki, lain keur elek nini-nini, lain keur uling, lain keur nongkrong. Tempat dibangun sengaja majelis taklim ieu agar supaya mencetak generasi anak-anak orang menjadi ahli ilmu. Jangan supaya anak generasi orang jadi ahli Allah, ibu. Sebab tanpa dua eta lamun orang generasi orang terjadi ahli ilmu jeung ahli Allah, di dunia cilaka, di akhirat sengsara. Sanajan hidup di dunia na beunghar, mun teu jadi ahli ilmu, teu jadi ahli Allah, di dunia bisa saja beunghar, tapi di akhirat balangsa saumur-umur. Jelema tanpa jadi ahli ilmu, tanpa jadi ahli Allah, hidup di dunia nak moal bener, di akhirat kasiksa. Di dunia cilaka, komo deui nepikeun ka akhirat. Tanpa dua eta hidup jelema gagal rek jadi naon wae oge. Seandainya di dia aya tukang dagang, coba tanya ka tukang dagang, "Hei tukang dagang, tukang dagang selama ia dagang cuek, dagang marabot, dagang sembako, apa bisa tanpa ilmu kita berdagang?" Wahai tukang bisnis, di mana engkau menjalankan bisnis, apa bisa tanpa ilmu? Wahai tukang tani, apa bisa engkau menjalankan tani tanpa ilmu? Wahai tukang kuli, apa kalian bisa menjalankan pakulian tanpa ilmuna? Dagang mun teu make ilmu nu aya lain untung, tapi bisa jadi dibodohan, bisa jadi rugi. Tani mun teu pake ilmu moal untung, nu aya oge bangkar tanina. Tukang bisnis teu pake ilmu moal berhasil sukses. Intisari dina kehidupan sing jadi ahli ilmu supaya jadi ahli Allah. Moal bisa jelema jadi ahli Allah, lamun teu jadi ahli ilmu heula. Makanya mudah-mudahan anak urang sararea kabeh di dieu jeung indung bapana sing jalani ahli ilmu. Amin. Nah, maki kitu ku Allah geus disebutkeun, Bu. Ku Allah geus dibejakeun. Matak pantes atuh maca Quran tara ngaji teh dae hirupna bakal sakumaha ceuk batur tuturut muning bae. Meureun we eta dasarna tara daek ngaji. Lajen dia orang mengaji kana Al-Qur'an pan teu paham meureunna. Mun teu dijelaskeun ku kiai mah, mun teu melalui tafsir para ulama, tinggal cek Allah Subhanahu wa taala, Bu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Wahai kalian, jangan sekali-kali melakukan perbuatan tanpa didasari dengan pengetahuan. Mun ceuk urang mah sederhanana tong sok tuturut muni. Lamun aya nu ngajak kudu nyaho heula ka mana tujuanana jeung naon intisari tidak pangajakna. Tuturut muni teh pagawean goreng ceuk, komo lamun muningna muning budug. Untung lamun muningna muning gulai, Pak. Kumaha lamun muningna muning budug? Bagaimana ayah muning budug leres? Diajak ku jelema kita mesti tahu. Jika kita ada yang mengajak sesuai dengan tuntutan Al-Qur'an, maka bicara tah milu ka jelema anu asal ngajak teh. Ayeuna mah kan geus dijadikeun ilahan, yuk milu ah ka mana? Lah siapa nanya-nanya teh itu tuturkeun we dewe teu meunang cek Qur'an. Nah make kitu, Ibu, mending lamun diajak ka mall banyak, untung. Mending lamun diajak ka pasar barandaan dijamin, untung. Kumaha lamun diajak nyadu ka WC? Kumaha lamun diajak modal? Kumaha lamun diajak kana perbuatan anu tidak diridhoi Allah Subhanahu wa taala? Nah, oleh karena itu tidak boleh kita serta-merta mengikuti manusia siapapun itu, sekalipun nabi yang bukan nabi kita Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lawan najala Musa fatabatumu wa taraktumuni la dolatum." Seandainya Nabi Musa hidup di zaman sekarang, dihidupkan kembali, bersosialisasi, hidup di tengah-tengah masyarakat kita, fatabatumu, lalu kita ikuti sepak terjang Nabi Musa, syariat Nabi Musa, dituturkan ke orang. Wa taraktumuni, tanpa mengikuti rel baginda Nabi, syariat baginda Nabi, maka cekal jeung Nabi, la dolatum, kalian pasti cilaka. Nabi Musa Nabi sudah pasti benarnya. Nabi Musa Rasul geus puguh utusanana. Nabi Musa maksum, moal mungkin salah, tapi
ikuti ladolatum cek kanjeng Nabi kita pasti sesat. Nah maka gitu sebab kata baginda Nabi ana haddukum minan nabiin. Hei Nabi siapa aing lain itu syariat lepo dituturkan mah syariat aing cek kanjeng Nabi lain Nabi Musa. Sekalipun Nabi Musa ternyata ketika diikuti pada masa sekarang sesat aja. Sesat aman cilaka. Eta teh Nabi Musa dituturkeun ku urang geus pasti sesatna, geus pasti cilakana. Komo lamun urang nuturkeun bah takoka, nuturkeun bah terong, bah leuncat, bah hadur. Oh, rek kumaha urang gini. Maka tidak boleh ngomong itu siapapun. Kecuali yang kita ikuti itu adalah langsung sanadnya, langsung pengamalannya, langsung syariatnya sesuai dengan tuntutan baginda Nabi besar Muhammad. La usula illa naili kulli ma'mulin illa bimutabati rasul. Kita ingin menjadi apa saja, harapan kita apa saja, cita-cita kita apa saja, keinginan kita apa saja. Jika keinginannya sukses, jika keinginannya berhasil, jika keinginannya ingin bahagia tanpa mengikuti syariat baginda Nabi, mustahil tercapai sekalipun di dunia apalagi di akhirat. Di dunia dia mau kacapai komo di akhirat. Sementara urusan akhirat itu urusan sesuatu tinggal kita metiknya saja. Melakna mah di dunia geus moal aya gawe deui. Nu kaduhung salatna dikoreksi bangkar di akhirat geus moal bisa dibalikan deui. Boro-boro nang tahun-tahun salat urang sanajan sawaktu katinggalin komo bari sengaja ditinggalkeun sawaktu teh 500 tahun. Allahu Akbar. Arek kumaha? Makana urang ayeuna generasi urang salat jangankan anak kita buah-buah indungna geus 40 50 tahun salatna teu puguh asal usulna. Jangankan anak kita bawa bapana 70 tahun 60 tahun salatna ngukur tuturut muning. Cek tadi oge boro-boro muning dituturkeun aja. Nabi Musa dituturkeun sesat komo muning. Di dia aya jelema nu sok nuturkeun muning. Ulah bahaya nuturkeun muning. Muning dituntun apa dituturkeun? Muning teh dituntun apa nuntun? Pantes teh lamun muning nuntun urang. Kumaha lamun urang nuntun muning? Tah kitu ceuk. Nu alus mah ceuk nuntun muning paduli teuing awewe ge. Ulah sok dituntun ku muning cilaka. Artina tong sok meunang tong sok nuturkeun jelema anu teu puguh asal usulna dina ibadah. Sanajan pecina jangkung luhur sorban ngagebrag bajuna gobrek make gamis kangaran-ngaran salatna teu sesuai jeung syariat Rasul moal ditarima amal ibadah naon bae terutama salat nu dilaksanakeunana. Salah euceuk si kajelma teh sok subuh-subuh nyebutkeun saleh ngakurkeun jelema teh. Yang kargehet eta si euceuk ka anakna. Tempo tu anak batur uyak ieu geus cicing di masjid. Adan teh geus cicing di masjid salat tuh batur mah soleh. Tuh tinggal di situ mah batur mah puasa soleh. Batur mah tempokeun tara ulin ka mana-mana soleh. Ceuk, maaf. Kang hampura. Nu ngaran soleh teh lain jelema nu salat. Nu ngaran soleh teh lain jelema nu zakat. Nu ngaran soleh teh lain jelema nu getol puasana, getol tahajudna. Hajinya sabaraha kali, umrohna ribuan kali meureun. Jelema nu soleh teh tingali cek ulama Ibnu Katsir dijelaskeun naripan jelema awewe lalaki soleh al amal al mutabi li kitabillah wa sunnatihi nabi sallallahu alaihi. Jelema nu ngaran soleh teh jelema beramal. Tong salat naon bae amalna li kitabillah sesuai dengan aturan kitab Allah Al-Qur'an. Wa sunnatihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Jeung akur sakumaha nu dijalankeun ku Kangjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti kesimpulanana jelema gedeg-gedug tong borodeng puluhan tahun ribuan tahun gegedukan salat teu akur jeung syariat Nabi, maka jelema eta najan salatna jutaan salat jutaan rakaat can soleh-soleh itu. Hajina ribuan kali umrohna terus per bulan dilaksanakeun teu akur jeung tuntutan Kangjeng Rasul, maka eta jelema najan umrohna bolak-balik sabulan sakali can soleh aja. Takrib soleh teh hartina kitu amal naon bae sesuai jeung aturan Allah jeung aturan
Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang ayeuna di dia Isra Mi'raj geus kamasyhur hasil dina Isra Mi'raj teh sok disebutkeun hasilna teh salat parentah ti Allah jeung tuntutanna ti Allah. Nu padahal bu salat mah meme Isra dan Mi'raj geus aya. Banyak yang mengatakan bahwa sholat itu cenah kewajiban saeus Isra dan Mi'raj. Weh, kurang lempeng eta nyarita. Nah, atau apa sebelum Mi'raj Rasul mimpin berjamaah para rasul para nabi? Apa eta lain sholat? Sholat teh dilahirkeunna perintahna. Lain Isra dan Mi'raj setelah Isra dan Mi'raj hukum, tapi sebelum Isra Mi'raj pun sholat mah geus aya euceul. Sholat mah geus aya akang. Cuma nu can aya dilengkapi dengan tuntutanana. Hartina tuntutan teh syarat jeung rukun ketentuan dan lain sebagainya. Mungkin sebelum Isra dan Mi'raj salatna para nabi, salatna para sahabat, salatna ulama baheula tiba ngangkatkeun kedua telapak tangan ka Allah meminta, itu disebut salat. Bisa jadi ku sujud hukul tanpa wudu, itu salat. Bisa jadi urang ku ruku hukul, itu salat. Bisa jadi ku berdiri nangtung hukul, itu salat. Seperti Nabi Sulaiman salatna syariatna kumaha? Berdiri kan. Nah, berarti sholat itu bukan hanya perintah diturunkan setelah Isra dan Mi'raj, tetapi sebelumnya pun Rasul sudah melakukan sholat. Nah, lalu kenapa disebut dengan hasil sholat setelah Isra dan Mi'raj? Karena disempurnakan oleh baginda Nabi mulai daripada zaman Nabi Adam hingga sampai umat Kanjeng Rasul, sholat itu sudah dilengkapi, sudah disempurnakan. Maka teu aya deui sholat-sholat nabi-nabi nu lain kecuali nu kudu dilaksanakeun sholatna model Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang jalma berbondong-bondong ke masjid melaksanakan sholat, tetapi poho bahwa intisarina dina sholat naon? Intisarina dina sholat adalah kita harus mencoba memikirkan siapa yang akan menerima sholat dan kemana sholat kita akan dibawa. Urang teh sholat teh pak tujuan teh sujud kasaha, ibadah kasaha, nyembah kasaha. Lamun boga rasa sholat urang sujudnya ke Allah, nyembahnya ke Allah, cik pikirkeun ketentuan yang akan Allah terima dari sholat kita itu apa? Eta nu poho mah matakan ceuk ayat tinggal di surah fawailul lil mushallin alladzina hum an sholatihim sahun. Surah nama geus kabeh pada apal, ayat geus kabeh kada apal, ngan hartina bolodog keneh. Teu kaharti naon eta hartina? Tingali nu dijelasna dina ayat eta ulama ngagambarkeun beberapa macam sahun tidinya. Fawailun, hei cek, kang, ngarti teu naon wel tidinya. Nu disebutkan wel tidinya teh jurang ayana di neraka, ranah tempat nu dicitak, nu dijieun di neraka jahanam, nu sengaja eta di tempat kanana engke bakal jelema nu sarolat lain jelema nu teu ibadah. Jelema nu salat euceul di kana welkeun ari wel teh jurang neraka khusus tempat di mana eta tempatnya keur ngasupkeun jelema anu teu salat. Salatna anu teu diilmuan. Maka ulama Ibnu Katsir ngajelaskeun sahun tidinya adalah orang-orang yang melakukan salat tanpa salatna teu dibarengan ku ilmuna. Maka kata baginda Nabi tinggal dijelaskeun Bu. Annasu rajulani, dua amal manusia yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sabar aja cenah cok. Amal perbuatan manusia yang bisa diterima itu hanya dua. Yang pertama alimun. Yang pertama yang pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala itu amal perbuatan ibadah seorang yang alim. Jelema nu paham ngarti kana agama, jelema nu paham kana ilmu salat, eta nu bakal diterima. Palbah alim tidinya mah khusus we geus ka Nabi, sebab urang mah alim oge alim nu aliman terkadang masih keneh loba salahna. Benar? Betul. Jadi nu jelaskan nu bakal diterima amal ibadah jelema teh seorang alim berarti Nabi jeung Rasul. Nu kadua nu bakal diterima amal ibadah jelema teh wa muta'alimun, orang yang sedang belajar ilmu, orang yang sedang menuntut ilmu. Wala khairu bima siwahuma, selain daripada jelema dua eta, selain daripada Nabi dan Rasul, selain daripada jelema nu keur ngaji, la khairu, sekalipun jujung kalan urang salat eueuh hadena Bu. Sekalipun jujung kalan salat eueuh hadena, lamun
urang termasuk jelema alim atau jelema nu keur ngaji. Nah maka gitu urang salat can puguh hade. Terus ketika kita melakukan sholat, apa nilai untuk kita? Nilai untuk kita ketika menjalankan sholat, kita ngan ukur boga status jelema anu bener. Tetapi ketika tidak diilmui, teu dibarengan ku ilmuna, maka najan sholat ukur tibang bener can aya hadena ceuk. Namukeun perbedaanana. Aya bener aya hade. Beda bener jeung hade. Cek, dangukeun lamun aya jelema nu keur salat di masjid ieu, di mushola ieu, eta pagawean bener atau pagawean salah? Pagawean ecreug apa teu ecreug? Pagawean anu bener apa teu bener? Bener keur salat, lain keur ngabadog, lain keur maksiat, tibang ukur bener Bu. Jujung kelang salatna ratusan rakaat katempo ku ibu, tibang ukur statusna eta jelema teh bener. Tapi hade can tempokkeun ku ibu ngajan kopiahna jangkung cek tadi sobana ngagebrai jubahna panjang tapi dedekulan eta salatna teh make ilmuna lah khairo eueuh hadena jadi nu bener can hade teh jelema nu salat teu ilmuan kaharte jelema ngayakeun kompetisi balap motor orang dia ngayakeun panitia bring ngayakeun kompetisi balap motor cek panitia silakan daftar dihitung hiji-hiji jol muka hiji siap Anda meraih kejuaraan pertama siap coba lihat motor Anda ditempokkeun motorna hebat gagah mesinna hurungkeun hurung siap geus datang kedua siap Anda meraih kejuaraan pertama siap ditempok motorna ditempok mesinna oh jelas hurungkeun biur langsung ka hareup nu katilu kucruk ditempok siap Anda mendapatkan kejuaraan yang pertama siap ditempok teh nukat di rumah mawa motor tapi eueuh mesinan jelema ecreug apa teu ecreug jelema bener apa teu bener jelema tolol apa tolol panitia ngayakeun kejuaraan balap motor sahabae boleh untuk mendapatkan kejuaraan pertama nuka hiji jeung nuka dua mah boleh jadi eta reka hiji reka dua bisa jadi menang tapi nuka tilu tolong boro-boro mudah nuka hiji boro-boro ngejar juara ka hiji hirup oge moal kapan mau mesin ada cek cek lain seuri kadang teh kaharti teh eta cek panitia arisia nanaonan kapan dewek teh ngayakeun kejuaraan balap motor itu nuka hiji nuka dua geus memenuhi syarat arisia cenah ieu dijawab eta ku jelema nu mawa motor tapi teu mawa mesin he panitia ata kasiat teuneu panitia kapan ieu teh motor meureunnan tempo ieu gasna ieu sepiona ieu bana ieu jari-jarina oh si motor nama sia teh ngan deuleu atuh usia eta mesinna boro-boro sia udah ka hiji boro-boro sia hayang nepi hirup oge moal harti hirup oge geus kira teu ka harti jelema jujur kelan salat ribuan tahun jutaan rakaat teu make ilmuna motor eueuh mesinan nepi ka Allah ge moal naon sababna boro-boro rek nepi hirup oge moal eta salat jadi salat teu make ilmuna eta teh ibarat motor nu mesinan rek dipajukeun kumaha majuna diguyur ku bensin ge kalaka belak bensinna aja saja kene kesimpulanna contoh dina dua bieu jelema salat rek bener matak loba ti dieu jelema bener mah loba ngan jelema nu hade tina ibadahna barang can kudu lamun selama hidupna teu ngararaji ceuk arti hayang ecreug ibadah teu hayang bener ibadah teu eusian tah ieu tempat ngaji ieu teh lain keur ngopi lain keur erek budak leutik lain sekalipun kalian para mujahidin jika kalian berjuang tanpa ilmu maka kalian bukan pejuang tapi pecundang betul kalian mujahidah kalian berjuang seumur hidup jika tanpa ilmu bukan mujahidah tapi pecundang betul apa tidak siap tolak ilmu siap ngaji siap berilmu siap ngamalkan ilmu siap sholat siap turut kayung ke bapak siap mencintai Rasul siap mencintai Allah takbir la khairu bima siwahuma selain daripada nabi jeung rasul jeung selain daripada jelema nu keur masih kene ngaji tolak ilmu ngahiji jeung kiai la khairu salat ribuan tahun
zakat dilaksanakan, haji puluhan kali, umroh unggal bulan, la khairo eueuh hadekna tina ibadah. Mana teuing ibu rugi na kacida di dunia geus disebutkeun ku Rasul, maka Rasul kaditu untung urang wau jeung Rasul ti ayeuna mun aya keneh hirup jeung urang kiaina ajenganna sok deukeutan ngarapat ka kiai. Mudah-mudahan umur urang ditepikeun kana umur anu bisa manfaat di dunia hingga sampai akhirat. Kahartos ya intina ye. Jadi salat teh kudu make ilmu. Lamun salat teu make ilmu berarti eta ibarat mawa motor anu teu eueuh mesinna. Boro-boro nepi ka tujuan hirup oge moal. Lamun salat teu make ilmuna boro-boro nepi ka Allah eta salatna meujeun we di masjid saumur-umur. Mudah-mudahan sing manfaat karena Habib kita sudah sampai dan